Di piluwengan harita aya keributan. Masalah nama nyatana mencek teh anu geus paeh. Dua mencek teh geus paeh dimenangkeun ku wadia baladna Mang Durma. Tapi si Wardi Garmo Daden jeung Korna teu ikhlaseun mun dua mencek teh dibawa balik ku Mang Durma jeung kancah-kancahna atawa jeung babaturanana. Mata kareta Wardi Garmo Daden jeung Korna narajang harita ka Mang Durma, beureup sing plesur harita ngagedor kana poho celina Mang Durma, Mang Kimong, Mang Adun jeung Mang Harda. Hiuk jeblot, hiuk cilebet. Kedebut we. Harita nu opatan teh langsung ngagedebut kana taneuh. Karasa manikeun ka ngacelengeng kana celina. Wardi jeung baturna harita pancuh nangtung. Sedangkan si Juli jeung Asad mah harita ngaleper di deketeun tangkal kai. Teu sirikna ngompolan calana lantaran sieun ku Wardi jeung baturna. Cilang. Anu opatan teh harita narajang deui peureup harita menikeun ka sing plesur. Hiup. Mang Durma, Mang Kimong, Mang Adun jeung Mang Hardan teu cicing kitu bae, teu masrahkeun diri kitu bae, lantaran lamun kena geus pasti bakal karasa nyeri deui bae. Kurentel. Opatanana harita sing kurentel saterusna mah harita mancukeun tangtunganana. Kakara oge mancukeun tangtunganana. Cilang, plesat. Anu opatan teh langsung narajang harita ka Mang Durma jeung kanu sejenna. Bogoh wae Mang Durma harita kaget lantaran daya kecepatan jeung daya gedorna. Si Wardi jeung wadia baladna kawila ngabahayakeun jeung di maka tenaga lapis. Hiu kedugdeus. Mang Durma jeung si Kimong katut Mang Adun jeung Hardan harita ngapendung kana panarajangna Wardi jeung baturna. Tapi da keukeuh eleh dina tenaga lapis harita opatana ngabangkeung bener ka tukang. Cilang harita luncat. Sukuna harita ngablesur kana dadana Mang Durma, Mang Kimong jeung anu sejenna. Bogoh we kabehanana oge harita teu bisa kukumaha. Ditagis keukeuh we bakal naon ngacarik jeung mundur ka tukang. Hiu kedugdeus ditakis deui bae. Wardi harita makin kakerot ngancing banget makin beureum lantaran ambek harita ka Mang Durma jeung kanu sejenna. Baturna Wardi ge sarua harita ambekeun. Kolepat. Harita kokolepatan lantaran hayang buru-buru mungkas eta tarung. Siap berat kedebut. Mang Durma harita direngkas ku sukuna Wardi. Langsung loncat. Hiup cilopet. Harita kena pisan kana beungeutna Mang Durma. Senekeun Mang Kimong harita dipindo di belah kenca harita. Mang Kimong dek nakis tapi kecepatan gerakanna si Garmo teh luar biasa. Beurepna malicet harita ngagedor kana gadona Mang Kimong. Hiup cepet. Waceak. Dalik deug kedebut. Adun jeung Hardan oge kudu ngarendapan nasib anu sarua. Hiup cepet. Hiup ceblot. Dalik deug kedebut. Opatanana harita ngagedebut kana taneuh. Menikeun ka sing koceak atuh da sing bangkeung mata ketir lantaran anu opatan teh teu bisa kana ilmu kanuragan. Wayahna ya. Ya menceku dewek dibawa. Lantaran teman tes mun ia mencek teh dibawa ku sia. Ia mencek teh geus jadi milik dewek sasatna badi udag-udag ku dewek tina tadi. Banyak tiba-tiba didinya anu ngeunah. Teu bisa. Ayo Garmo, Daden, Korna, bawa ia mencek ieu bro. Si Wardi Garmo jeung Daden jeung si Korna sabar ngarubuhkeun Mang Durma sapara kanca mah tuluy we manehna teh lempang ngadeuketan kana mencek anu ngagoler. Getihna ngapayabah pikarunyangeun eta mencek teh tapi pikeun Mang Durma jeung anu sejenna mah teu karunya lantaran lebih penting kene eusi beuteung tinimbang ningali atawa ngarasakeun karunya ka binatang. Wardi harita jeung si Garmo langsung ngagusur eta mencet. Sabada kitu mah harita ku si Wardi dipernahkeun sangkan si Garmo teh manggul eta mencek cekelan harita
dua sukuna jeung dua leungeunna ragayeng harita. Sedangkan Daden oge sarua harita mantuan si Korna. Manggul eta mencek. Getihna ulas ales kana bajuna paduli teuing anu penting mah cenah. Mencekna geus beunangku manehanana. Mang Durma nampa kitu mah harita teu ikhlas jeung terido, langsung harita pancung nangtung. Hei setan sia. Geunah-geunah pisan sia goblok hajing sia. Orang teruskeun di tarungna ya. Ya, burung bang Mang Durma harita lompat. Langsung harita nyejek kana tonggongna si Wardi anu keur lempang nu kangen ka Mang Durma. Hiuk copet, solontot. Wardi harita nyolontot saterusna harita cedak kana badan si Garmo. Si Garmo ge sarua harita nyolontot kana badan si Daden. Daden ge sarua harita gedebut. Opatanana harita ngagedebut. Labuh nyuksruk lantran kadorong ku si Wardi anu geus dicejek ku Mang Durma. Mencek harita ragrag kana taneuh menikeun ka ngagedebut seperti halna nangka we dina pada ragrag tina tangkal ngagedebut seperti gitu. Sarayanya tanah Wardi si Garmo jeung Daden katut si Korna langsung hudang saterusna malikeun badana barejeng morongos harita. Bangkawaras ya. Bener-bener sia kudu podaran mun kecerena mah. Urang podaran euy podaran. Cileng. Wardi si Garmo jeung Daden katut si Korna harita ngacururat ngadegetan ka Mang Durma we lantaran eta jalmana anu geus nyejek tah ka si Wardi ngacadikeun kabehanana Namru. Ureup harita menikeun ka sing blesur ngeblesat harita kana anggota badan Mang Durma. Mang Durma pagepisna kisan tete lada. Ditakes jeung ditakes ke karasa nyeri ku Mang Durma. Batur mah ngagunakeun tenaga jero, ari manehanana mah ngagunakeun tenaga luar anu teu sakumaha tenagana teh lantaran geus eleh tangga gedebut tarungna. Hiu kedugdeus, hiu celbet, cebrot, cedak, gebrok. Bangkeung. Mang Durma di tengah pangkeung barejeng tina irungna teh ngeluarkeun kecap. Si Guru harita geus dek lompat, tapi di ulahan harita ku si Juli jeung si Asad. Jeung deui heueuh nyeta teh si Guru ge poho kana panah dalam di panah tina jarak jauh mah siga nanti bakal beunang kabeunangan ku eta panah lantaran jarakna lumayan jauh si Guru si Juli jeung si Asad teh. Rawak harita Wardi nyeklan samleh bajuna Mang Durma. Teu asa-asa hiuk cekok. Mang Durma harita menikeun ka Rijal buncelik. Saterus nama harita borolo we. Mang Durma teh harita putah uger lantaran kacida nyerina angen dipindo harita ku si Wardi. Wardi harita ngangkat sukuna ngamaksud harita rek ngejejek Mang Durma anu harita keur sasampoyongan malahan mah harita nongeng Mang Durma teh barejeng utah uger. Sukuna harita diangkat. Hiuk eta suku ngablesat pisan dek ngajejek kana sirah na Mang Durma. Bisa kumaha jika lamun eta keuna mangkane ngagunakeun tenaga lapis na oge atuh anu rosa. Dina kayaan kitu harita aya panah ngablesat harita kana sukuna Wardi menikeun ka ngablesur gancang teh aya 300 km per jam dina pada gancangna. Siap. Kabehanana henteu eungeuh. Malahan mas si Guru si Juli jeung Asad oge teu eungeuheun bakal tengku keancangna eta panah. Nyaho-nyaho harita siet serep. Wardi harita ngaguak saterusna mah harita gedebut. Badanna harita ngagedebut lantaran manehana teu sadar ujug-ujug luncat. Suku katuhuna harita geuna pisan ku panah menikeun ka mangang. Eta panah teh leutik tapi panjang lumayan lah aya kana 1,5 meter na eta panah. Jigar Daden yang si Korna harita kaget nampo Wardi harita kabeunangan ku panah palebah bitisna pisan. Gurentel kaitu gurentel ka dieu Wardi ngarasakeun ka nyeri anu pohara. Malahan mah getihna harita awor-aworan ngucur harita kana palabah dampal sukuna. Tulugan aing Garmo Daden Korna tulugan. Jere
Si Guru Sejuli jeung Asad harita kaget lantaran aya panah ngeplesat kena pisan tah kana bitisna si Wardi. Mangke mong Mang Adun Mang Hardan geus sarua harita kaget. Mimitina nama mengpenan palona lantaran geus pasti we Mang Durma teh bakal binasa. Tapi tetela geuninganan aya nu nulungan, aya panah menikeun ka keuna pisan kana bitisna si Wardi. Si Garmo Daden jeung Korna harita buru-buru ngadeukeutan ka si Wardi, rikat harita ta panah teh dipotongkeun. Teu asa-asa ku si Garmo mah. Lantaran lamun diengkekeun dicabut pasti bakal nyerina ka cida. Beletok harita dipotongkeun. Dipotongkeun palabah deketin panyungcungna panah. Da ari cungcungna panah mah teu bisa dibedol tidinya lantaran pangtuai bakal nyangked. Buru-buru dipotongkeun saterusna mah harita dibedol sat gorobok ribay Wardi harita ngaguak saterusna mah ku bakating ku nyeri kolipak oe Wardi teh kapiuhan bakating ku nyeri. Ya sabada ngagolepak kitu mah harita buru-buru nyoehkeun baju nak si Wardi brewek harita disesuaikan ku si Garmo. Saterusna mah dipake mengket kana bitis nak si Wardi sangkan getihna teh henteu awor-aworan. Si Garmo Daden jeung si Korna harita luak nieuk neangan jalma anu geus ngalakukeun tindakan samodel kitu nyatana manah bitisna si Wardi. Hei, sajal mana anu geus ngalakukeun tindakan kieu? Lamun nya dinya satria sok datang di ka dieu yo. Ulah nyumput sia goblok. Ulah nyumput sia ka dieu. Datangkeun wajah sia, datangkeun mana ayo ka dieu. Wah, ieu mah yo. Si Garmo gogorobokan nangtang ka jalma anu geus manah bitisna si Wardi. Mun nya jalma satria buru-buru cenah datang ka hareupeuna. Dina kayaan kitu cacap si Garmo cumarita. Da eta mah pelesat. Aya panah ngaplesat ti bae harita anu dituju teh leungeun katuna si Garmo anu harita keur tutunyuk we kitu ka dieu. Eta panah teh jiga nu nyaho kana gerakanna si Garmo. Siet pelesat. Nyaho-nyaho harita. Siet serap. Si Garmo harita ngogorowok handaruan lantaran palabah leungeunna pisan harita. Panah geus nancreup harita parat. Nepikeun ka nyurucudan eta getihna teh. Daden jeung si Korna berikat harita ngadeukeutan ka si Garmo. Sarua di harita langsung Daden oge motongkeun eta panah saterusna mah dibedol. Sat si Garmo ngagoak harita lantaran nyerina ka cida dicabut duda menikeun ka nyeri naker. Ngan si Garmo mah henteu nepikeun ka kapiuhan seperti si Wardi. Rikat harita nyoehkeun baju saterusna mah dipake mengkeut tatuna si Garmo. Ningali kayaan kitu mah si Daden, si Korna jeung si Garmo harita ati-ati jeung waspada. Lantaran musuhna aya dina balik tatangkalan teu nyahoeun cicingna di mana. Buah-buah geus pindah deui di hal ieu mah teu nyaho. Ningali kejadian kitu si Guru Sejuli jeung si Asad inget kana panahna. Buru-buru harita si Guru Sejuli jeung si Asad teh matakeun panah kana jamparing saterusna mah dibedol. Rektek harita pakating ku medolna teh tarik sangkan panahna teh ngaplesat tarik. Siat. Aya 3 panah harita ngaplesat tina balik tatangkalan. Si Garmo, si Daden jeung si Korna apaleun lantaran gerakanna teu gancang seperti nu tadi jeung di arahna ge beda. Cilang. Tiluaran harita loncatan. Pelesat. Harita teuguna katukangeunna nawe ngaplesurna teh siet serap. Eta panah teh harita nancreup dina tangkal kai. Kakara oge mancukeun tangtunganna harita pelesat aya panah ngaplesat. Aya nama gancang, sarua gancangna teh seperti nu tadi anu keuna kana leungeun si Garmo. Ngarah aya nama eta panah teh ngaplesat teh kana naon kana sukuna si Daden harita anu keur pancun nangtung. Daden harita kaget buru-buru harita loncat harita curalit cerik. Panah teh harita ngaplesat ka tukang siet serap. Panah teh keuna kana tangkal kai anu leutik.
Mang Kimong, Mang Adun, Mang Harda harita kakara sadar ayeuna manehanana ge likat harita nyokot jamparing saterusna harita. Sat harita eta jamparing teh digunakeun, panah digunakeun harita kana jamparing dibedol. Pok harita Mang Kimong jeung harita. Weh, anjeun, jalma jahat. Rek lompat ka mana sia? Ayeuna mah geus digepung. Geus digepung sia moal bisa nyingkah di apa tempatan, bakal modar di apa tempatan. Kuwe si Garmo Daden jeung si Korna kaget lantaran ditukangeun harita geus aya 3 jalma nu pancon nangtung bari jeung ngagunakeun eta panah. Si Goro, si Suri jeung si Asad harita mah kaluar, cileng harita pancon nangtung di deketan si Garmo. Deketan si Daden jeung si Korna jarakna teh aya kana 10 meterna. Gue anu tiluan teh karageteun. Tapi da kulantaran manehna teh termasuk jalma anu jahat jeung dibisakeun ilmu silat. Serepet sering. Harita mesat bedogna si Garmo mangagunakeun bedog teh make leungeun kencana lantaran dengan katuhuna dina kaya anu tatu. Malahan mah karasa beukila teh beuki nyautan. Daden jeung si Korna mah harita ngagunakeun leungeun katuhuna. Tasyan aing manta daripada sia aing kudu talu ke sia mendingan kene kojor di tempatan. Si Garmo Daden jeung si Korna harita oya hade paeh cenah daripada kudu naon kudu taluk tah. Jalma-jalma anu ngagunakeun panah nyatana ka Mang Kimong, Mang Adun jeung Harda. Bener-bener sabang kawana pisan ieu jelema ieu. Geus we nama. Ayo pelesatkeun ieu panah, yo pelesatkeun ayo. Pelesat. Panah teh harita ngapelesat jumlahna aya 6. Lantaran si Garmo jeung baturna oge sarua aya mah ngapelesatkeun eta panah anu tuju teh langsung we kana dadana. Dadana si Garmo Daden jeung si Korna. Tapi kulantaran ena mah make bedog harita siet hiup blenterang. Eta bedog teh dipake nakisan kana panah teh racelang ting ka mana lantaran geunana teh kana bedog. Buru-buru harita Mang Kimong jeung anu sejenna geus sarua harita nyokot di panah tina wadah anu geus aya eta jumlah panah teh pan aya loba. Aya kana 15na. Masing-masing minimal kudu mawa 10, aya anu mawa 15 siki panah. Siap, pelesat. Eta panah teh dibekaskeun deui bae. Buru-buru si Garmo jeung si Daden jeung si Korna teh harita nakisan bari jeung aluncatkan. Ayeuna mah paburencai henteu ngahiji henteu ngarendeng tiluan. Cileng. Beletrang. Harita eta panah teh ditakisan. Panah teh kaitu ka dieu malahan mah aya anu rampung sagala dikadek ku bedog na si Garmo Daden jeung si Korna. Bekirila panah teh beuki saeutik lantaran geus dibekaskeun geus dilipakeun harajang ka si Garmo Daden jeung si Korna. Jumlah panah beuki nyaeutikan sedengkeun si Garmo jeung si Daden terus-terusan harita nakisan kana eta panah ngagunakeun bedogna. Sok hiup beletrang. Si Garmo Daden jeung si Korna teu wani gagabah nila ngalakukeun tindakan lantaran mun salah perhitungan geus pasti eta panah teh bakal keuna kana dadana. Di tempat sejen harita jalma anu tadi ngapelesatkeun panah anu keuna pisan tah kana bitisna si Wardi teh jeung kana leungeunna si Garmo. Tetela eta jalma teh si Bayu anu harita ngadenge sora anu ngakurowok teh buru-buru datang ka tempatan dibarengan ku mencek teh kalahkeun ka milu ka si Bayu. Dititah henteu diulahan henteu ngicilik we milu ka si Bayu. Si Bayu dina waktu harita nempoe anu tarung ngagunakeun panah jeung bedogna. Tarungna ngagunakeun pakarang masing-masing dina jarak anu anggang. Si Bayu dina waktu harita mangan saukur merhatikeun we kanu keur tarung. Bekirila panah teh harita beuki saeutik anu si Guru oge beuki saeutik jeung si Guru mah gagabah dina ngalakukeun tindakan. Anu antukna mah harita beak we panah milikna Mang Kimong, Mang Adun jeung Mang Harda.
Sebenarnya pampa panah anu dipibanda ku Mang Durma aya keneh, tapi dalam mengadek geus pasti langsung bakal ditarajang ku si Garmo jeung Daden Katut Korna. Cilang. Si Garmo Daden jeung si Korna hari tengah deketan ka Mang Kimong Katut Mang Adun jeung Hadan lantaran panahna geus beak. Sok hiu harita langsung narajang jirim harita ngolepat nyaho-nyaho harita. Hiu kilobro, hiu kilobet. Geus kabeunangan di bae ka Mang Kimong jeung Adun Katut si Hardan. Ngabangkeung harita saterusna mah euleuh waktosna parantos seep. Ujung kantun kasadayana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.